Bismillahirrahmanirrahim. Faslun bin niyat halat ta'allumi. Membahas tentang hiji pasal anu dimana pasal ieu mentingkeun kana masalah niat halat ta'allumi dina nalika keur ngaji. Nah, jadi munang keur jadi santri asup ka pondok pesantren, lamun niat nanti bener pesantren, maka moal aya beneran asup ka pesantren geuna. Atak sagala ge gumantung kana niatna. Summa la budda tingalikeun kitabna. Summa la budda lahu min niyat fi zamani ta'allumi. Fi zamani ta'allumil ilmi idin niyatu hiya al aslu fi jamil ahwal. Summa la budda didinya aya kata la budda, lamun di logatan naon cigdak teu meunang henteu. Summa la budda tuluy teu meunang henteu, berarti teu meunang henteu mah kudu wajib pikeun para santri nya naon dia teh kudu teh lahu min niyati fi zamani ta'allumil ilmi, wajib nganiatan samemeh angkat ka pondok pesantren atawa ayeuna geus diasup di pesantren ya. Perbaiki dina niatna heula. Sabab di dina di dieu ge dibejakeun dicantumkeun fi zamani ta'allumi dina waktu keur neangan ilmu. Jalma asup ka pondok pesantren niatna teh beda deui. Asup dah ke pesantren ngaji di pondok pesantren teh tapi niatna neangan awewe, maka bakal diberian awewe tah santri. Asup ka pondok pesantren neangan balad, maka gugus di Allah bakal diberian balad anu loba. Pancek dina hadis arba'in yang nyebutkeun ku majikdak pamangkana hijratuhu lidunya yusibuha awi imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajaro ilaihi. Nu artina ila ma hajaro ilaihi tadi dia manehanana niat dunya, niat perempuan atawa maneh masantren ai niatna lain ngaji tapi kalah neangan awewe, tapi kalah neangan babaturan, maka diberian tujuan agenan eta ku Gusti Allah. Diberian hartana geus babaturan jeung naon tadi teh awewe. Nah, mata hati-hati asup pondok pesantren teu meunang peraradu heula dah. Kudu diniatan heula, dibersihkeun heula hatena. Asupan kana niat anu sanyanyana. Aya dua pertanyaan dak ya. Tentang hiji jalma anu pinter, cerdas, jeung nu kaduana hiji jalma anu bodoh. Henteu bodoh teh mah anu normal otakna. Jadi aya jalma nu kumaha cenah nu pinter jeung anu bodoh. Ieu ngajelaskeun membahas masih kana dina masalah niatan. Jalma anu pinter atawa celakan disebut cerdas dina nalika akal ngomong we sapertikeun kieu ka antumna. Sakabeh pengajian bisa diserap ku manehanana. Gitu tah. Bisa diserap. Seperti kan saha al-Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i dina nalika guruna ceramah di hadapan Imam Syafi'i, ku Imam Syafi'i kabeh geus diserap na otakna. Di antara ulah Imam Syafi'i daknya, di antara nu lain, contoh nu lain Imam Hanafi
Imam Maliki eta otakna cerdas unggul dah. Cek Imam Syafi'i pernah berkata seperti kan kieu. Pan ayat tadi nanya ke jalma tanya dah. Cing alus mana ya jalma anu bersungguh-sungguh apa jalma jalma anu normal atau jalma anu cerdas pikeun ngaji di pondok pesantren. Nu alus mah jalma anu normal cenah dah kae. Setara seperti kan marane kieu nu alus mah. Tibatan jalma anu cerdas. Naon sababiahna? Dina nalika jalma cerdas sakali ngaji kabeh kasarap kana otak nepi ka bisa-bisa nyepelekeun kana henteu mudakarah. Lah ieu mah teu kudu mudakarah. Sakabeh geus aya dina otak. Teu kudu malikan deui kana kitab. Nepi ka aya sifat nyepelekeun kana ilmu. Tetapi beda deui dina kitab Ta'limul Muta'allim matak aya di dinya babna nya nanti bab nanti fi mahiyatil ilmi cenanya sungguh-sungguh dina mencapai cita-cita. Tuh bahasana genan sungguh-sungguh dina mencapai cita-cita. Aya deui bahasana judul dina naon kitab Ta'limul Muta'allim manjada wajada men sapertikeun kitu nya. Nah lain di dieu mah jiddan nya fi ta'allumil ilmi bersungguh-sungguh dina neangan ilmu. Tuh nyebut lagi bersungguh-sungguh. Nah bersungguh-sungguh iya nya diberekeun ka saha diberekeun ka starap jalma normal sapertikeun maraneh dah. Nah, jadi alus keneh jalma nu normal sapertikeun maraneh tibatan jalma anu cerdas. Sabab jalma cerdas masuk nyepelekeun dah. Da aing mah teu kudu nanti disebut teh mudakarah deui. Dages nyawa geus otakna urang mah pinter. Aya rasa sifat walaupun teu diucapkeun nya ka batur geus aya we dina kitu dina hatena sifatna. Teu kudu mudakarah. Da aing mah geus pinter ieu. Miceun rasa sifat naon cenah? Miceun rasa sifat mudakarah embung cenah mudakarah teh. Tetapi beda deui jeung jalma anu sungguh-sungguh. Das jangan jalma anu sungguh-sungguh mah biasana setara jalma normal otakna. Sapertikeun maraneh dah. Maneh barudak sapertikeun kieu mah nya santri-santri ayeuna normal otakna. Mata pina nalika ngaji bersungguh-sungguh. Mata wah di dinya disebutkeun ananya. Inna kitab Ta'limul Muta'allim judulna nanti sakali ngaji kudu nyerap nya sakali ngaji kudu diamalkeun tapi aya hiji eta genannya dina siiranana fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun ta eta jalma nu ngaji nu hafal kana ilmuna kudu diamalkeun mun teu diamalkeun geus apal kana masalah ibadah ieu haram tapi dilakonan keneh berarti itu geus sarua jeung peruksak alam dunia. Normal, peruksak alam dunia nu normal masih keneh tahap awal. Tapi peruksak alam dunia anu pangedan-edana hayang nerehkeun kana kiamat, nyaeta nanti wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Di mana artina jahilun jalma anu bodoh. Tetapi tetap ibadah. Teu apaleun rukun-rukun salat ibadah si kopluk. Ya. Teu apal syarat-syarat salat ibadah salat. Tah ieu sabenerna mah peruksak dunya teh kitu tah. Peruksak diri maneh sorangan merenya anu ngabogaan kabodohanana nu kaduana ngaruksakeun ka sakabeh negara beunangna nya. Lain negara deui disebutna geuna alam dunia. Nah, jadi alus keneh niat jalma anu mang ketimbang jalma anu cerdas. Paham tuh pribadinya. Jalma cerdas mah sok aya rasa nyepelekeun tah kana kitab kana mudakarah teh. Terus tuluikeun deui kumaha cenah? Idin niat tu ayat. Idin niyatu hiya al aslu fi jami'il ahwal.
idin niatu ari niat eta teh al aslu asalna tina ahwal tingkah pagawean maksudna teh. Contoh seperti kieu. Orang ya rek akang ya rek ngomong cumur tuh geus aya niat dina hate ngomong cumur teh dah eta teh niatnya asalna ahwal aya ahwal teh ucapan da ngucap akang teh kata naon cenah tadi teh cumur dah eta teh kan ngucap angger eta teh diniatan heula dina hate andaikeun jalma teu boga hate dah andai jalma teu boga hate moal bisa ngomong sia moal bisa neuleuh moal bisa ngadenge ih geuning kadinya fungsina sabab hate sabenerna mah rajana mah hate teu boga moal bisa neuleuh hate teu boga moal bisa ngadenge jeung sajabana gerakenan teh bisa sabab aya bahasana geuning gangguan jiwa sebutna teh gangguan jiwa teh gangguan akal henteu tuh rumah sakit naon tuh RSJ rumah sakit jiwa tapi henteu disebutkeun mahnya RS kal misalkan ya RSEQ ya misalkan rumah sakit anu IQ-na rendah rumah sakit anu IQ-na kaganggu tapi disebutkeun naon RSJ rumah sakit jiwa nu beunangna jiwa beunang otak beunang geus moal bisa nempok kapan eta jalma gelo bisa kene lelempangan eta teh geus lain diri manehna kitu tah eta mah bener geus digerakkeun ku Gusti Allah roh anu saenyana mah mun bahasa urang mah roh nya nya urang teh geus teu karasa ieu jika jalma kasurupan gini apa kasurupan dah jadi seakan-akan orang teh bisa nempok lamun teu boga hate mata hati-hati jeung hate teh niat teh sagala genana sebab ari niat ini dibejakeun idin niatu hiya al aslu fi jami'il ahwal ari niat teh asalna tina sakabeh pagawean moal aya hiji pagawean tanpa niat moal mustahil aya pagawean kada ya pelaksanaannya moal aya hiji pagawean ya tanpa niat tapi aya niat mah ya aya hiji niat tanpa pagawean aya teh aya dalam bahasa Arab eta disebutna naon disindiran ku Gusti Allah jalma nu kitu disebutna ajman jalma ajman geus niat tapi teu dipigawe aya disebutna ajman dah terus kepada tingali ari niat teh nyaeta asal tina sakabeh pagawean liqaulihi Nabi nya sallallahu alaihi wasallam dia aya hadisna sakumaha cak hadisna disebutkeun innamal a'malu bin niat wa innamal likulli imri'in ma nawa innamal a'malu bin niat pastina sahna hiji pagawean ku sabab niatna ya ieu santri sok terkecoh di dia ya nanti innamal a'malu bin niatna pasti sahna hiji pagawean ku sabab niatna ingat ya sahna hiji pagawean ku sabab niatna akan nanya ke antum ayat hiji pagawean tanpa sah migawe hiji pagawean tanpa niat ayat jadi niat tanpa gawean hungkul tapi sah migawe eta teh ayat ayat nah contoh seperti kan nah betul sekali dakta contoh jika maca Al-Quran terus nanti adan terus nanti cing menjauhi tina perkara jinah misalkan ya kancakan jinah ya jinah duh sebenarnya hayang tapi duh kemana ya mundur nya tentu nama sugan aya niatna nya nawaitu tarkuhul jinah ceranya tinggal ke jinah niatna
tapi langsung ninggalkeun genan sakade gitu tah. Ayeuna maca Al-Qur'an. Nya maca Al-Qur'an adan sugan aya nawaitu adan. Ya caprukna dulu. Nawaitu adan. Atau naon? Baca Al-Qur'an. Aya teh niatna. Oh. Lah eta mah asok aya deui naon? Allahumma arhamna bil Qur'an. Ngadoa eta mah. Lain niatnya. Lamun ngaji kan bedanya. Ayo ngaji mah kumaha ngaji kita mah kumaha doana cingna. Ta'alaina Allahumma nun Gusti iftah muga mukakeun Gusti alaina ka urang sadaya. Oh panjang eta tentang masalah itu. Tah, ayeuna kieu tentang adan badak ya. Cing apal teh antum iraha asal usulna adan? Adan iraha terjadi na aya na adan di muka bumi ieu iraha. Jeung kumaha alasanana? Apal teh antum kuna? Capanya. Jadi kia tak kayak ngapal menyira dan menyelewang saeutik tina pembahasan ieu. Adan baheula teh kia ngumpulkeun jalma teh dada hese. Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumpulkeun sakabeh jalma, dikumpulkeun jalma teh. Ya, di antara nama jalma anu tokoh-tokohna wungkul. Saha tokoh-tokohna? Di antara para sahabat Umar bin Khattab, terus teh Abdullah bin Abdul Mudibuh, lu sapa deui ngaranna teripu Mudbuh cenah mun teu salah. Abdullah bin Abdul Mudnibuh gitu. Pokona mah tungtuna teh buh we ngaranna teh dah. Tah ieu tokoh anu rek ngaetakeun kana adan teh. Jadi kieu caritana teh dah. Sanggeusna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumpulkeun sakabeh manusia nya. Manusia teh tokoh-tokoh naungkul teh sakabeh na kada tah nya. Supaya musyawarah jeung tokoh-tokohna sapertikeun para sahabat dikumpulkeun anu harebat sapertikeun Ali bin Abi Thalib dikumpulkeun. Umar bin Khattab aya. Kabeh ngaluarkeun pendapat nya. Ya Nabi Allah kumaha ya? Lamun memanggil batur teh dina nalika salat, dina nalika urang dina nalika aya datang waktu salat, memanggil jalma ku bendera bae cenah. Mikir Rasulullah teh. Alus pendapat kahiji cing, tempoan deui. Aya di nomor pendapat, sok itu, tidak itu. Kaula berpendapat cenah. Kumaha lamun dina nalika datang waktu salat teh nyata teh ku cara meuleum seuneu. Nah, meuleum seuneu. Anu kaya. Jadi meuleum seuneu. Nah, akhirnya jadi meuleum seuneu, sabab kan si seuneu pasti ngabogaan api. Jadi nanti si api pasti babaturanna jeung haseup. Aya haseup kaluhur. Di antarana jalma lamun nempo haseup, oh berarti tuh mun kaluhur haseup maka tempo. Berarti katingali datang waktu sholat. Rasulullah nala majusi eta mah kebiasaan majusi ya, kebiasaan orang Yahudi nusok resep ngabeuleum-beuleum seuneu mata udah kayak ngapal pramuka. Bahan pramuka memperingatina sok ngaduruk-durukan. Saya itu teh maneh teh sarua jeung rada-rada ini, rada-rada diajarkeun kan kararitu teh pramuka eta teh. Sebab naon pramuka hirupna jeung alam. Sedengkeun jalma loba nu sasar di alam. Oh kari lain akang ngomong lain sasar leumpang lain sasar dina ilmu udah kadet. Penelitian juga psikopat terang psikopat. Ya, jalma dijadikeun baheula akang nyaritakeun naon jalma dijadikeun teh ngaranna teh anjing laut. Jalma dijadikeun naon eta gara-gara naon hirup jeung alam. Itu kahade eta. Pramuka halus akalnya sabab orang diajarnya hirup di lingkungan alam. Dina nalika orang tersesat di mana gunungnya bisa orang teta mengendalikan jiwa raga orang teh bertahan hidup teh kudu dahar jeung daun naon nya itu bagong dahar ulah cenanya
atau gelut anjing bagong cenanya. Madarat teuing mah nya sate we ngan udah dijualan dahar kumane. Madarat teuing mah sabab naon ieu? Asupan makanan butuh lamun teu dahar. Nya lamun jalma urang misalkeun nya teu dahar darurat ya. Aing bakalan bae lebu apa nu kitu tah. Nya sebab ad-darurat tubihul mahdurat eta definisi tina darurat. Naon aya darurat teh? Nyata hiji nang keadaan anu teu memungkinkan aya deui jalan kaluarna eta disebut darurat. Tahan kitu gedan. Contoh darurat teh naon? Atau boro-boro di luarnya di gunung. Urang we ke dieu ya. Cek dokter. Aduh eta penyakit naon cenah jang santri budug cenah Pak dokter. Wah, ieu budug mah cenah teu aya obatna. Komo ieu mah budugna ping, batatur mah koneng cenahnya. Jaba gara rendut batur mah. Ieu mah kotak. Baru lihat batur ieu mah kotak. Wah, ieu mah. Ieu mah jika nanti resepna lain resep dokter cenahnya. Resep dukun. Kieu. Ieu mah kudu ngadaharna naon orai misalkan nanya atau kulit monyet. Kan monyet teu meunang di dahar orai teu meunang haram tapi bisa karena darurat. Ad-darurat tubihul mahdurat. Paham antum di kadinya. Terus ayeuna kieu tadi teh ngajelaskeun tentang adat keneh nya masih miwal tina ieu pembahasan. Tah sanggeusna kitu Rasulullah mbuh terusan api mah eta mah ti kaum saha Yahudi teu hayang kaula mah. Terus aya deui nu berpendapat sok aya teh nu berpendapat tungguan Rasulullah teh. Ternyata aya deui nu berpendapat kumaha lamun ku lonceng cenah. Teng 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 teng. Pikiran Rasulullah teh. Pikiran Rasulullah mah mikiranna bener-bener nembus karena otak segala karena alam. Lamun sakalina Rasulullah mikir alam genan ilu mikir dah. Nya Rasulullah telah menurang yang misalkan kieu ya. Urang berkarimipuhan ku duit pasti mikiranna duit. Jalma mah urang mah da kitu. Tapi Rasulullah mah teu. Lamun urang ruksak ku duit nya atau urang keur aya dina drastis usahana keur turun nya mikiranna mun Rasulullah gitu kita karena duit dah duit ongkoh merenya duit ongkoh tapi mikiranna teh ka alam deui kumaha ya sabab setiap manusia diberikan namun disebutna teh diberikan kehebatan ku Gusti Allah keahlian otak akan geus boleh dijelaskeun nindangna otak pikiran alam jadi berhubungan jeung naon cenah alam. Mun cek Rasulullah teh. Lamun ngagoro adan ku lonceng mah teu hayang. Geuning ya Rasulullah. Karesepna Nasrani eta mah. Kaum Nasrani naon si kaum Nasrani teh? Kristen. Kaum Kristen. Sok resep lonceng-loncengan. Ting-ting-kirining. Pengalaman keur aya pesta-pesta Natalan. Sok aya lonceng di sasada. Atau sok aya geuning mun disebut namana nunurutan Isra Mi'raj geuning Nabi geuning saha si anu sok makaro teh saha teh tah santri kelas lompatan di kuda di luhur we teu gerak-geraknya lompatan di luhur terus teh mamake naon lonceng dah. Jadi memang kita ciri khasna kalau ciri khas kaum Yahudi nyata api lamun ciri khasna kaum dia dah Nasrani mah nyata lonceng ya guys tadi kalau sudah tadi pikiran itu pertama tanya anu ngaitakeun bendera enak kieu lamun ayeuna dietakeun bendera nya dah henteu sakabehna jalma walaupun eta tihang jambu henteu sakabehna jalma bisa nempoe kana eta bendera ayeuna keur sare keneh di imah bener teh ayeuna keur sare keneh di imah ayeuna keur di WC nepi ka teu ngeuh mencek bahasa Bandung mah nya teu ngeuh kana eta bendera teu balik cenah mal bener ku bendera juga upacara wae hormat gerak
Nah, ayat kita ya we Abdurrahman bin Abduh teh cek akan anjeunna teh kerabat daknya kerabat biasa jeung Rasulnya keur musyawarah tapi jika sare tapi teh sare tapi dasare gitu tah. Dan kita teh disebut nanti dalam keadaan terjaga. Antum pernah gitu? Dina nalika keur wiridan gini. Sok ujug-ujug. Di perang teh sare teh nya tadi teh. Aya gitu nya. Atau keur ngaji dah pernah pakleyep saeutiknya lep atau mana yang lep lep teh bener-bener bisa lep kita. Tina otak non beta alfa teta geus delta deui. Lumit juga sama sare. Ai terjaga mah pikiran terjaga kan nyingkir aja. Jika si ade teh bangun wiridan ini. Terang teman wiridan. Jika nundutan teh dalam keadaan terjaga disebutnya. Tadi di dalam keadaan terjaga ya. Sahabat Rasulullah ieu ngimpikeun hiji jalma merekeun lonceng. Ilain teh mimpikeun hiji jalma keur mainkeun lonceng. Krining dipanggil tak sahabat Rasulullah iya nya Abduh teh mang ka dia mang cenanya jual es krim kadia eta dijual teh lonceng teu lonceng kaula teh dijual cenah ieu mah cuma jeung mainan urang bae cenah coba eta kesel. Jadi dia dalam mimpi daknya dalam keadaan terjaga. Nah sambil nang gitu si lonceng eta teh terus aja disasadakeunnya. Atau pada naon eta tadi ical tapi dikikian we abi beda. Ieu jualan es krim itu dah. Nanyakeun tah nu ieu teh nya sahabat Rasulullah teh. Sahabat Rasul tah si anu kekerecen teh naroskeun nya ka Abdul teh rek jeung naon kitu tah rek jeung naon ieu dipake lonceng emangna lamun dijual ya, misalkan ku kaula dijual rek jeung naon ieu teh dijual dipergunakeun fungsi apa aja teh jadikeun naon ku kaula rek manggil jalma cenah maksudna mun manggil jalma mah teu kudu lonceng tapi ku sorak gitu tah nah ku sorak setiap sorak mah nembus ka rasa kabeh nya ruangan gini sakumaha padatna ruangan sorak mah tembus dah jadinya langsung langsung gudang dah tina nundutan teh dibejakeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngacung we tah kaula bade berpendapat ya Rasulullah naon ya kumaha lamun adan teh nya manggil ngagroan jalma nanti ngabejaan kana waktu salat teh ku cara ngomong ngagorowok dipikiran ku Rasulullah teh oh nya bisa tah eta azal ma'asna dan teh kitu caritana teh dah samgeusna kitu datang Umar bin Khattab dah nya kaulaginan sarua tah cenah sarua mimpina pas jalma eta atuh geuning maneh teh bebe jaga kaula cek Rasulullah teh kan teh mimitina teh geus ngimpikeun teh saha Umar bin Khattab bae ngapal mah tah tapi geus kalagenan ngabejakeun ka Rasulullah mah lewat nu eta teh Abduh teh tapi ditanya ku Rasulullah atuh menan naon atuh tadi sia mah cek bahasa Sunda namanya tadi atuh maneh teh kapan terus kapiolaan ke itu takdir mah beda deui walaupun Umar bin Khattab anu ngimpikeun takdir geus moal bisa angger itu kuduna tapi ka dijadikeun tah nya ketok palu 3 kali tok keuna uncek dina bahasa hakim jadi we tah ucapan setiap waktu adat setiap datangna waktu salat fardu maka di awalanana ku adan intinya carita nanti dah sakna terus tadi teh kumaha deui cenah akang teh ngabahas tentang ayat hiji pagawean
anu sah tanpa niat. Aya seperti kana tadi teh maca Al-Qur'an terus teh ngajauhi tina perbuatan zina terus nanti sapertikeun adan. Paham teu nu kadinya? Wa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dingalikeun. Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya wa yazirru bi husnin niyati min a'malil akhirah. Wa kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malil akhirah summa yasiruna min a'malid dunya bisu'in niat sebab rusakna niat. Jadi maksudnya kita wa kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya. Ayatnya kebanyakan orang di antara nama min sairil lonte tina sasesana jalma mah aya di antarana kebanyakan kita lain tina sasesana anu manehanana bi surati a'mali dunya niat perbuatan dunya wa yasirru bi husni niyati wa a'malul akhirah kusabab alus tajalma ye teh nya dikira intina mah ya aya hiji jalma migawe perbuatan alam dunya gitu tah tetapi kusabab alus niatna jadi pagawean akhirat tetapi nak min aya deui cenah wa kamin amalin yatasawwaru bi surati amalil akhirah tetapi aya oge jalma migawe pagawean akhirat tetapi nak sumayasiru min amali dunya tetapi nak jadi amal dunya kusabab naon bisuin niati kusabab goreng na niat. Paham untuk dikadinya encan lah. Jadi kieu bisi deui hayang diperdalami maya. Nu kahiji tadi naon cenah aya hiji jalma migawe pagawean dunya kusabab alus niatna kan keur ngabahas niat kusabab alus niatna maka jadi pagawean akhirat. Contoh seperti kieu dah pagawean dunia naon cik macul aya teh di akhirat macul pagawean dunia macul ya macul kusabab alus niatna dina hate ya Allah diniatkan abi macul ya karena ibadah karena Allah gitu dah maka ia jadi bihusnin niati ku Gusti Allah dicap ta jalma ieu teh niatna kusabab jadi niat alus walaupun ieu manehna keur migawe pagawean dunya maka diganti ku Gusti Allah jadi lain pagawean dunya kusabab alus niatna a'malil akhirat jadi pagawean akhirat jadi amal akhirat seperti kenyeseh tah lain amal akhirat eta teh ya lain amal akhirat ai amal teh pagawean atuh dah lain pagawean akhirat seperti kenaon decing heureuy bisa jadi pagawean akhirat dah lamun orang niatna halus terus naon decing ngomeh HP bisa jadi ibadah bisa jadi pagawean akhirat kusabab alus niatna mata kahade tina niat heula tetapi aya deui cenah dakwa kamin amalin yatasawwara bi surati a'mali akhirat tetapi aya oge jalma migawe pagawean akhirat contoh pagawean akhirat naon cing salat dzikir nya ngaji di pondok pesantren tanya ceramah terus naon deui dah banyaknya eta pagawean akhirat tah tetapi ku Gusti Allah dijadikeun summa yasiruna min amali dunya maneh teh migawe pagawean akhirat tapi jadi amal dunya dibalikeun ku Gusti Allah karena naon bisuin niati karena rusakna niat karena gorengna niat. Contoh seperti kieu urang salat ya. Tapi hayang kadeuleu tuh geura ku babaturan. Hayang kadeuleu tuh ku masyarakat. Hayang kadeuleu tuh nya ku kabogo. Memang urang teh migawena mah pagawean dunya. I pagawean akhirat.
tetapi ku Gusti Allah dijadikan pagawean dunya karena niatna hayang dideleu ku batur. Naon cik eta teh niatna nu kitu disebutna riya. Nah, definisi riya naon? Definisi riya teh mengerjakan sesuatu perbuatan hanya karena ingin dilihat atau dipuji oleh seseorang itu. Maka jadi weta perbuatan itu perbuatan naon dunia. Nah gitu intinya. Maka ada ya antum ngaji nya ayeuna ya pa ayeuna. Lamun diniatan ayeuna ngaji ayeuna lah asal we lah da. Sieun ku akang cenanya. Mun ayeuna di kobong hiji miwal. Nu kadua memang geus tara biasana di pasantren Darul Hikmah aya santri nyumput di kobong lamun ngaji. Nu katilu cenah lah supaya ketemu ku akang misalkeun nya tah tilu niat ieu acan-acan genan maneh diuk di dieu menangkeun ilmu nya menangkeun aya geuna kitu. Tetapi moal jadi ibadah jadi pagawean dunia itu disebut tadi. Tapi kade lain disebut istidraj. Lain disebut istidraj. Terus akan ayat tambahan dina kitab Majlisus Saniyah dah. Tambahan tentang masalah niat. Naon ari niat teh? Ayat dina kitab Majlisus Saniyah ngaran niat fil lugati ya huwa al-qasdu. Ngaran niat menurut bahasa nyaeta ngamaksud. Ngamaksud abi dina hate teh duh aya erek macul teh eta ngamaksud disebutna. Duh rek madog ulah. Duh rek ngaji ngamaksud eta teh disebutna. Eta menurut ilmu lugat. Sedangkan menurut syariatnya dah. Artina ngamaksud hiji pagawean barina dipigawe eta pagawean. Tapi menurut istilah nama. Jadi ngamaksud hiji pagawean niat maksud namanya barina dipigawe ta sanggeus niat teh sanggeus tetapi lamun teu dipigawe disebutna naon ajman geus niat teu dipigawe ajman disebutna nu kitu. Malah tentang masalah niat pun diperluas ya dak. Aya hiji niatna hiji jalma mukmin sakali niatna bisa nyalip tak amal-amal tina perbuatan wungkul. Aya amal niat, aya amal perbuatan. Contoh ya, amal perbuatan. Naon cing? Nulungan batur, perbuatan eta. Misalkan sakali namanya nulungan ku Gusti Allah dicatatkan 50%. Ya, poinna 50% dicatatkan ku Gusti Allah. Tetapi kadar niat ku Gusti Allah misalkan niat tuh hayang nulungan kan sudah ulah disebutkeun teu puru namanya duh hayangna nulungan andaikeun lamun urang kuat andaikeun lamun aya tali tak urang mawa tali jalma eta ku urang erek di tulungan kadar niat tah bisa nyalip jalma bisa nyalip darajatna atawa nilaina jalma anu keur migawe nulungan ta jalma. Eta niatna seseorang mukmin. Nah ini bejakeun dina hadisna an-niyatul mu'mini khairum min amalihi. Niatna hiji jalma anu mukmin nyata leuwih alus tibatan perbuatanana. Niat tuh dah kadergeuna teh. Ulah sesep teh tak niat teh. Niatna hiji jalma anu mukmin eta teh leuwih alus dina perbuatanana. Edan teh dah we. Edan atuh disebutna dikhususkeun ku Gusti Allah ya dak. Malah Rasul geuna nyampaikeun hadis aya bahasa mukminan. Ulah salah. Alusna amal ina teh
niatna hiji jalma anu mukmin pan disebutna ge nya eta leuwih alus tibatan perbuatanna kumaha lamun jalma kafir mah henteu cek saha aya hikayatna dah. Jadi hikayatna kieu dina nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di satu daerah nya si daerah eta teh membutuhkan air maka sebut teh maka mau tidak mau Rasulullah teh berserta rombongan kudu ngagali sumur di dinya rek mantuan saha masyarakat batur. Terus dia bersabda Rasulullah teh sapertikeun kieu sawe jalma anu ngagali sumur di dieu nya pangagalikeun mencek bahasa urang sawe jalma anu pangagalikeun sumur di dieu maka bakal menangkeun amal anu gede cenah. Maka didinya dina carita ya aya Utsman jeung jalma kafir. Sajenah Utsman bin Affan jeung jalma kafir. Maka paheula-heula tah Utsman jeung jalma kafir ieu. Tapi saanggeusna teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hadis tersebut daknya Utsman mah geus niatan dina hatena nyek ngagali ka handap. Tapi kalau kafir heulaan ku saha? Ku kaum kafir. Cek Rasulullah teh turun Utsman teh cing lah teh kena karep manehna kaum kafir unggul cenah. Nah gini nepi ka ngaluarkeun hadis tah ieu hadis teh tah nya aniyatul mukmin aniyatul mukmin khairun min amalihi. Niat seseorang jalma anu mukmin eta teh leuwih alus tina perbuatanana. Mane Utsman tuh teu kahandapan tapi Gusti Allah nyatetkeun anak 2 kali lipat tina kahandap. 2 kali lipat tina jalma kafir. Walaupun jalma kafir migawe keur ngagali capek-capek maneh. Amalan maneh mah geus dipiboga. Tekudu maneh mah geus pinu geus numpuk cenah. Nu itu mah karek aya ngorehan. Teh kaum kafir. Jadi nanti disebut nanti mata orang tong hese dina niat. Malah aya jalma asup surga gara-gara niat. Nah geus dijelaskeun dina kitab Majelis Susaniyah. Oke dijelaskeun dina kitab Usburiyah nya hikayatna kadar ge niat jalma asup ya kana surga. Tukang borog kedak, tukang maksiat disebut nate kaum fasik cenanya dah jalma fasik. Tetapi aneh jalma itu asup Islam tetapi asupna surga maut dina kaayaan husnul hati mah aneh gitu jalma. Sakabeh jalma heran-heran. Ternyata jalma ieu alusna karena niatna. Tekawap nang jalma motor butut ya babaturan misalkan make motor butut. Ya Allah andaikan urang boga duit ku aing diberean ta babalada aing ta duitnya. Pikeun motor na meuli ta ninja 4 tak. Nempo di babaturannya na motorna teh jebabana teh dikir geuning dah nya. Dah ilah geus ek locot teh. Apa babaturan kita kalau nyambal aing euy bana dikir lika Gusti Allah bana geus ek locot teh. Andaikan kaula kata kayak gitu dak niat dina hate teh lah sok sia matakna. Andaikan kaula deui. Andaikan kaula boga duit, kaula diberian tah motor H2R misalkan. Karena gitu eta teh sarwajeng migawe maneh teh. Sarwajeng bener-bener merek maneh teh sia karena gitu. Nah, itu hukum alam ti Gusti Allah maneh teh geus diberian gitu. Maka hati-hati ya jalma anu seorang mukmin gitunya. Maka hati-hati ya seorang mukmin dilicikan atau bisa disebut di gumanya dah
dibobodo ku kaum kafir tentang masalah amal beak nyata ku media kenal cenah ku media di antara lian di media nya ku perhiasan di antara kuliah perhiasan nya ku make up meureun awewe mah tekau nempo awewe make up gulis bohai nya tapi kadiniatan dina hatena andaikeun kaula euy kikituan jeung manehna niat maneh sebagai muslim tah kades ya mukmin sabab jeung maneh teh geus migawe cina siap ya kade dah euy pecet maneh teh cina karek kitu sia teh kumaha tuh tapi kade di sisi lainnya di sisi lain enak dah jadi mukmin teh sakali niat alus jika migawena sakali niat butut jika migawena matak amalna pas siap-siap hati-hati nah matak dina kamari dijelaskeun nya nih dina naon dina kitab dalil-dalil gini bare teh kumaha walam yatagur dia akan teh anu tentang diukurin opat cabang kan apa Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jalasa jahaduha faqad wajabu ta aya bahasa wa illam yumjilu ya kalaupun tidak memperkerjakannya nya teu migawena tetep kadar niat ya misalkan kan opat cabang gitu opat cabang teh kieu maksudna teh nya lain dina cepat cabang ranting pohon maneh keur naik kana pohon cenah turun-turun aduh sia keher cenah keheula salah penafsiran maneh dah maksud opat cabang teh ieu urang boga 2 cabang yes naon ieu teh ping bintang sudah connect ya terus aya deui awewe itu tada aya deui awewe misalkan pamajikan orang disebut ulah kabogong karena menurutannya sebab otak budak mah teu bisa memproses kata jangan cek akang eunana kahade otakna nah kitab non ahlakul baneng geus kaopat dah hati-hati tina tabjeunna otak ka budak mah ulah sapertikeun kieu ulah nyontohan teh misalkan kabogo karena jadi nurutan walaupun apalnya segede kieu kabogo teh bogohan ulah engke angger sia hukum alam tah bekerjana lain uing nya bekerjana lain batur urang sorangan tah jiwa urang teh boga jiwa apa eta teh disebutna teh aya aturan makan urang keur kieu-kieu geuna nonton ka dieu kena ada teh nitah ka dieu tapi ngarahan di dieu teh tuluykeun tah teh eta teh sama jiwa nu ieu na teh tuh jadi pohon deui tadi teh kumaha tah opat cabang dak dieu pina opat cabang misalkan pamajikan orang datang dieu poe di dieu tah cek Abu Hurairah mah jadi hadisna misalkan kerek dieu poe geus aya di niatan nah teh duh kaula rek menyetubuhi pamajikan kaula rek menyetubuhi karagenan rek niat unggul dititah naon adus antum ya kahade hati-hati sekali nampo awewe aduh bohai kabita di pikiran tapi kahade pikiran banyak biar bisa wae gitunya setiap jangan manusia genan tapi teu meunang di niatan andaikeun teh kitu sia teh kahade andaikeun teh sarua jeung niat hati-hati sia eta dina kitab Majlis Susaniyah nya dina bab Majlis Susaniyah dina kitab Usburiyah bab kahiji nya anu ngajelaskeun tentang naon cik ar-rahimuna yarhamuhumur rahman aya bahasa dina nalika andaikan gini dak dina hikayatna andaikan urang nincak keusik cenanya tah si keusik eta teh jadi tepung nya jadi dahareun maka ku kaula bakal berekeun ka sakabeh kaum Quraisy anu keur kalaparan karena diandaikeun sarua geus diboga amal teh jalma dina hikayat kitab Usburiyah andaikeun sia kahade
Salkeun papanggih tak ada jeung awewe teu kawa panai lalaki mah pan. Wah, andaikeun titik-titik-titik-titik-titiknya curang titik-titik-titik-titik. Andaikeun titik-titik-titik emot we nya. Emot kieu emot soak nih daknya. Itu geus jadi dak ya, jadi dosa. Ditulis ku Gusti Allah nya amal dunya jadi amal dunia komo ieu mah. Jadi balikeun amal dunia dosana dosa akhirat. Hati-hati kadar ge niat. Nah eta sabareh tina kisahna masalah niat.